mesin-mesin modern keur harita mah. Maka disebutna masa uap di dewa. Dina sejarah kita kenal revolusi industri nyebabkan perang kan di Amerika lantaran para pekerja manusia merasa terganggu lantaran naon biasa diangkut ku jelema ayeuna ku kereta api kan seperti itu di Amerika. Maka terjadi perang budak ternyata. Dengan modernisasi kemudian tenaga manusia jadi terkurangi karena diambil alih perannya oleh mesin. Di kayaknya kan kasusnya masih seperti itu. Setiap kali ada penemuan pasti ada yang jadi korban. Tapi itu biasa dicegah, kemodernan tidak dicegah. Bapak tip ayun mayarto sah nambana jalmi. Ayeuna teh kudu make jelema apa? Sabaraha ribu tah tukang. Nampak duit di tempat pembayaran tol diganti ke mesin harus gitu. Di Karawang upami ngaduk ngarabuk kan ku jami gitu urea dan lain-lain. Digentos ku naon jarangan teh anu hiber biasa motor biasa segala drone sana drone-nya drone bila dapat drone digentos tuh eta berapa ratus orang yang biasa ngadu pandangan kehilangan kerja karena diganti oleh drone. Drone itu terjemahan itu ya naon nggak kenal binatang gitu. Nah hiber gitu. Bahkan aya nama kan perang oke nganggo drone. Kapungkurna kudu dikendalikan ke manusia aya nama di eta diatur ti handap seperti itu. Bangsa karena masalah nuduju dibahas revolusi industri diawali ketika ditemukannya mesin uap. Ketika ditemukan bahwa uap punya daya dorong yang kuat, di mana ngagitanana jami nempo keur ngagolakeun cai ternyata si turun naik turun gitu. Nalika ngagola lahirlah penemuan KTA uap, mesin uap dan sebagainya. Nu ayeuna mah parantos kuno. Tapi ada mah modern tahun 70-an kan digentos ku diesel ku kereta api desa ka urang eta tos tahun 60-an tahun 50 udah 60 awal masih ku mesin lokomotif anu hideung teh naon dina panjang da isina cai eta kemudian digolakeun di mangkana aya wadah Solo tiasa kadienakeun digentos ku batu bara lantaran suruh ngawitan terbatas. Sim goreng mah ungadin teh ningal teh gitu. Malah ke usia awal kelas 1 SD gitu. Ngabuburit. Nah, di sisi jalan kereta api teh aya ngagunuk. Lebu. Gitu panaman heureuy babalagonya ditincak nyata panas. Mung batu bara sabaraha leungit tina panas kana tiis teh lami. Nah si goreng nyangka geus tiis. Dicinta gitu dugi ka mohon beureum oge luka keur saum teh emot teh lalakon keur budak sepo di bebenyokeun ku pun bapak nonton film di bioskop bintang saya bioskop bintang jadi sok main bulan puasa mah datang ngabuburit biasana wengi we anu ayeuna janten ria. Nah, bagian pokoknya teh bioskop bintang, bioskop tertua jika di Kabupaten Bandung mah atau tapi di Bandung Selatan. Kayak tempat sanes. Waktu ada masalah pokok penemuan eta di mana ngagitanana idzan fa iya zakiyun. Eta teh cerdas. Wa qad akhadha istiafahu min badihiyatin maujudatin fil kauni. Di mana diungkapkan tina naon tina hukum alam aya dina kahirupan lamun cai digolakeun jadi uap si uap itu membuat
punya daya tekan gitu. Itulah yang melahirkan mesin-mesin pada masa itu, pada awal revolusi industri. Nah, paling fenomenal ditemukannya ketel uap diduruk, dipanaskan ketelnya, dia melahirkan tenaga. Itu yang melahirkan mobil, melahirkan kereta api, melahirkan kapal laut. Sadayana akhirnya diacan aya mesin listrik, sanes listrik terus aya, tapi kalau kepentingan eta diacan menggunakan listrik. Sampai sekarang kan kendaraan listrik masih dalam penyelidikan, lantaran tidak mudah gitu, ada mana. Sanes kadienakeun ngagitan ayeuna populer mobil listrik dan sebagainya. Terus kadang ngarita menak sesuatu yang murah gitu, ngadama ketel uap dianggap lebih murah. Eta margina sadaya mesin gitu nganggo konsep eta, wa iyyaka antagtaru omat ulah terjebak watakulu dan mengatakan inal akla waladhi ihtaro'a, akal anu melahirkan penemuan, bukan walakin al akla amila bil juhdi fi matmurati lahi fil wujud. Akal dia bekerja keras untuk mengamati rahasia-rahasia yang tersembunyi fil wujud di alam. Warattaba summa akhrajal ihtisab, disusun diteliti, akhirnya melahirkan iktisab, bukan penemuan, pengungkapan, langsung tepat begitu. Jadi manusia mampu mengungkapkan, bukan melakukan sesuatu yang baru, menemukan sesuatu yang baru, tapi mengungkapkan yang tersembunyi di alam. Hukum alam anu pokok utama nu berjalan tetap konsisten disebutna badiha, cek bahasa urang mah sunatullah yang berada di dalam kehidupan, yang itu harus dihormati. Contohnya api membakar, itu kan hukum alam. Kemudian peso tajam melukai, itu kan hukum alam anu konstan seperti itu. Lidzalika indama yabtakirul aqlul basyari sayan jadidan, maka dina nalika akal menemukan penemuan yang baru, anaqulu kita mesti mengatakan lahu kepadanya anta lam tabtakir, anjeun tidak menemukan sesuatu yang baru salaras nama bal iktasafta faqat, cuma mengungkapkan saja, membuka, bukan melahirkan hal yang benar-benar baru. Kenapa tidak ada yang benar-benar baru? Dina ilmu panguru, bahkan dina hirup keseluruhan, negara didasari adalah selamanya menyalin keterhubungan. Tidak ada sesuatu yang berdiri sendiri, baik dina ilmu pengetahuan, baik di dalam kehidupan sosial orang sadaya. Orang tetiasa benar-benar mandiri. Eta berkaitan sareng serata ikhlas gitu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka memahaminya kedah nganggo konsep mafhum mukhalafah, eta sifat Allah, manusia teu menang kitu, tasbatna ikhlas teh eta. Itu konsepna memahami al-ikhlas. Naon al-ikhlas teh? Teu nerangkeun ikhlas teh ketik acan. Ngaranna surat al-ikhlas, tapi teu nyabit-nyabit ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Eta teh sifat Allah, manusia eueuh nu kitu. Mun manusia kitu ngarasa kitu teu ikhlas gitu. Mun ngarasa kitu teu ikhlas. Hirup rasa sorangan, kemudian tidak menghormati generasi sebelumnya, kemudian tidak mempersiapkan generasi berikutnya. Padahal anu kitu mah anu teu aya awal teu aya akhir, Allah Subhanahu wa taala. Wal basariyatu, dan kemanusiaan indama taktasifus syai'an jadidan, nalika menemukan sesuatu yang baru,
Naqulu lahum urang oge tiasa ngadugikeun Al-Qur'anu massaha wajah biha. Al-Qur'an anu menyentuh itu kemudian mendatakannya. Quran ngagores eta kadigali ku urang gitu, digali ku manusia seperti ayat ieu. Ayat ieu melahirkan banyak penemuan dalam ilmu kedokteran. Ayat nu diserat di payun eta. Ketika orang meneliti kulit kemudian dibakar, kemudian nanti ada benang untuk menyambung tina ieu melahirkan penemuan-penemuan baru berkaitan jarang kulit, berkaitan dengan rasa, jadi aya obat bius gitu. Lantaran ayat ieu eta margina dalam kenyataan sejarah penemuan itu hampir 90% dilahirkan oleh ilmuwan muslim. Lantaran Quran sangat kaya dengan sentuhan-sentuhan itu tentang alam. Dina surat Fusilat dibikeun sanurihim ayatina fil afaq. Kami Gusti Allah bakal mintonkeun nembongkeun ayat-ayat kami fil afaq di jagat raya ieu, di jagat raya ieu. Wa fi anfusihim jeung dina diri anjeun. Diri urang teh alam nu kaceuda pisan legana. Bicara tentang kulit, bicara tentang akal teu tamat-tamat, bicara tentang otak. Oh, jauh dari kesempurnaan. Meneliti otak kurang baik. Baru meniru sedikit saja kita sudah penemuan besar. Ketika komputer ditemukan, seharusnya nurutan otak, nurutan otak. Tapi masih jauh dari kemampuan otak. Keur nu boga otak kayak ini. Pada nu manehna akuanan. Yaquluna mereka berkata sambil agak menyindir katanya, ajaban memang hebat aneh. Hal fa'alal Qur'anu dzalika mundu arfati asyara qarnan. Apakah Quran melakukan itu sejak 14 abad yang lalu? Itu. Apakah Quran menemukan dan menggambarkan itu sejak 14 abad yang lalu ketika Quran lungsuh abad zaman Nabi Rasul Junang? Quran turun di tahun 600-an Masehi, kan itu 14 abad yang lalu. Karena abad 21 Quran di abad ke-6 ngaitan dilungsurkan. Apakah sudah disentuh masalah itu sejak abad ke-14 yang lalu, 14 abad yang lalu? Ala rogmi padahal min anahu bahwa nazala liyuhotiba ummatan umiyatan. Padahal Quran berbincang dengan orang-orang yang buta huruf. Quran turun karena buta huruf. Wajah lisani rasuli umiyin, didugikan lewat lisan rasulna nu buta huruf. Umat nu jadi objekna umiyah buta huruf, rasul nu ngadugikan buta huruf. Itulah mukjizat. Wa naqulu na'am, orang malah nya. Quran sudah menyentuh ilmu nu kajeda pisan lagana, padahal Quran turun 14 abad yang lalu, turunna ka bangsa nu buta huruf. Nabina orang yang umi buta huruf. Wal ayata lati nahnu bisadidiha, ayat nu kurang sadaya nuju dimulamanti fiha didinya ayat disebut eta pargina kucing bering diserat ulang mung eta jalaran nuju dibahas diperhatoskeun eta. Kullama najijat juluduhum, nalika keheng genghek tutung kulitna, badanahum kami ngaganti maranehanana. Tuh, maranehanana objekna maranehanana sanes kulit ngaganti maranehanana juludan goeroha kulit anu sejen. Ieu teh menantang kanggo para ilmuwan. Maka sebagai gambaran anak dia diperbincangkan untuk memikirkannya.
sebagai kasus kecil baik nu tiasa dimuatan ku urang. Para ilmuwan lebih tertantang tentang beberapa rahasia anu aya dina ayat ieu. Ieu mah kanggo babalah gonjangan urang gitu. Wa juludu wal ahasis, kulit dan rasa sarahnaha min qablu, urang tos dinerangkeun sateacana atos dipayun cenah dipangker. Wa nadriyatul hissi ari teori ngeunaan rasa perasa kan indra perasa nya indra perasa kama narifu sakamana urang sadaya kauningan sagulat menyibukkan al ulama ul madiyin para ulama fisika mencek urang mah. Naon sih kulit sebagai alat perasa teh itu menyibukkan pada ulama ahli fisik. Wa aradu an yarifu kaifa nahisu, mereka bermaksud mencari tahu kumaha urang sadaya tiasa ngarasa teh, kumaha prosesnya urang tiasa ngarasa. Minhum man qala, sebagian ada yang berpendapat nahnu nahisu bil mukhi, urang bisa ngerasa lantaran saraf otak cenah gitu. Urang bisa ngerasa lantaran fungsi otak. Naqulu lahum, kita bisa membantah itu babalah gonjangan teh ya. Lakin hunaka masailu la tasilu lil mukhi wa nahisu biha. Tapi senaanya perkara anu teu sampai tidak sampai dengan otak, tidak sampai ke tubuh, tapi kita merasa, nah gitu. Tidak sampai ke saraf otak, tapi kita merasa. Bidalilin, dengan dalil anau saestuna indama yajidu wahidun amama aini isra. Saya asarawi ada contoh. Upi seseorang nyodorkeun kana hareupeun saca urang wajihu diarahkeun usbu'ahu jarina diyatahuha pikeun mukakeun saca urang wayaskibaha dicolokkeun kana saca urang jelema nyodorkeun curugna rek mukakeun saca urang rek nyolok saca urang. Kumaha nu terjadi? Faqobla ma yasilu usbu'ahu aglaqo aini, memeh tepi urang geus peureum cenah kitu. Jami nyodorkeun curugna rek nyolok saca urang memeh tepi urang geus peureum, berarti belum berinteraksi dengan otak gitu. Can antel masa santel ada interaksi dengan otak ieu mah kakara gitu jeung peureum saca urang teh otomatis berarti lain otak. Berarti lain otak. Walam yasila lil muhi lam yasilil muhi hatta ahissu, berarti proses bersentuhan dengan fungsi otak teu acan nyambung tapi terus ngarasa cenah kena kitu. Saur saya Asarawi. Wa badul ulama'i qala, sebagian ulama mengatakan tadi masana otak anu nyababkeun jadi urang punya rasa teh. Jadi pertanyaanna kumaha urang bisa ngarasa fungsi naon eta teh? Otakna ngabejaan, ajeuna ngan bisa can tapi kana tubuh saca geus bereaksi beureum. Padahal can anta tanu nyolok teh gitu. Sebagian lagi ngadugikeun inal isasa yatimu antoriki nukhoi sauki wal harokatil aksiyah. Sebagian nganggap terjadi narasa teh lantaran naonnya diakibatkeun reaksi karena neseukeut sauk teh hartosna duri. Mun ditojas kudu seukeut kulit bereaksi nah kitu. Mun dicolok kudu seukeut kulit bereaksi, berarti rasa ayana saraf reaksi kitu dina kulit. Orang jadi ngerasa karena di sana ada saraf yang merasa
gitu di kulit eta margina nalika kulitna rusak rasanya hilang. Eta sebabna mun diduruk gengeng beak tos teh maka rasa deui. Lamun geheng-gengeng titik. Tapi kan ketika geheng-gengeng diganti kulit yang baru. Jadi perasa di mana? Di saraf kulit. Bukan di otak, di saraf kulit. Walaupun setelah itu nanti ada fungsi otak, tapi yang awal mendapatkan rasa adalah ketika kulit bereaksi ketika mendapatkan sesuatu yang tajam kawitna sebagai teori sederhana. Nalika dicolok ke musukut cenah gitu. Aya reaksi, harokat aksi ya. Jadi aya reaksi. Ciri jalmi hirup dia bereaksi ketika disentuh dengan yang tidak menyenangkan. Suman tahu ilal ana isasa inama yansau bisyairotin hisiyatin muntohatin ma'ajiri. Nah, ketika dugi kan segetna nyeri terus geus ngaliwat mah kana saraf eta. Jadi ngabuktioskeun wirehing perasaan tetapi perasa itu karena perkembangan adanya saraf-saraf perasa anu secara alami aya dina kulit. Nu alami aya dina kulit sapertos kitu. Aya saraf dina kulit anu menjadi faktor orang biasa merasakan. Bidalilin dengan dalil dengan fakta anta idama ta'khudu hiknatan fil fadli upami urang disuntik cenah anjeun disuntik fil fadli dina otot fal hiknatu fiha ibritun ari suntikan aya jarum aya jaruman iraha nyeri ira karaos nyeri nalika disentuh jarum terus parat jarum ke handap sakit itu berkurang. Jadi nyerina nalika kena ke saraf kulit itu. Wa yakun wal alami misla lugatil bagus. Karasana suntikan hanya sekedar seperti dicocok reungit gitu, dicocok ku kutu reungit. Yahdusu bi mujarradi matan fudul ibrit, hanya sekedar yang dicolok ku jarum nah wis jadi tegal sakitu. Wa bada dalika la tahisu sabadara teu aya perasaan sakit lagi. Nalika disuntik nalika cepna jarum bae sabadara eta teu aya penderitaan yang lain. Idan jalaran kitu pamar kajo isa sumber rasa teh fil insani di manusia wa syairatul hissiyatu munbatihatu ala jildi ayana saraf itu dina kulit urang sadaya no parantos aya secara alami dina tubuh urang sadaya disayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina kulit aya saraf anu masihan rasa nalika disentuh. Maka bidalilin dengan dalil anna rabbana auduha pangeran urang sadaya tos ngajelaskeun annahu nyaeta indama tahtariku jilda yang taniul isas narika kulit geheng-geheng maka tidak merasakan rasa lagi, tidak ada rasa lagi. Kulit tetiasa jadi merasakan upami parantos tutung geheng. Berarti yang menjadi media atau napi indera rasa teh ayana dina bagian kulit. Maka dina kulitna rusak, kulitna hancur, rasanya tidak ada. Fa'ana kaula Gusti Allah cenah ubadilu ngaganti lahum pikeun maranehna aljida kulit geheng-geheng ku kami Gusti Allah diganti kulitna liyastamira isasu supaya si eta kanyeri berkelanjutan, si eta perasaan berkelanjutan rasa nyerina. Eta margina kullama najat juruduhum nalika kulit mereka geheng-geheng ay sorot muhtarikotan ihtirokan taman cek urang mah tutung geheng-geheng
wa ta'atalat anil isasi bil alam, maka hilang indera rasa itu dari merasakan sakit. Lagi segeng-geng mah teu aya rasa deui sebab sarafnya sudah rusak. Gitu penjelasan ilmiahna. Atihim bijirin akhor, maka dibari kulit anyar nu sejen liudima alaihimul azaba pikeun ngalanggengkeun siksa ka maranehna. Kitu dawuh Allah, kulitna diganti pikeun ngalanggengkeun siksa nu teu mibah ka maranehna. Li annahu walladzi sayuwasilu lin nafsil wayyah fatata'lamu, sabab eta pisan anu bakal nyambungkeun ka diri urang nu hakikat nu punya kesadaran kemanusiaan nu eta teh urang teh nu disiksa teh eta teh mudah-mudahan lain urang sanes urang tapi nafsu waiyah eta anu bakal ngarasakeun kanyeri dan jalaran kitu fal ayatu ayat Al-Qur'an masat qodiyatun amaliyatun muamaliyatun, menyentuh atau tersentuh, tetapi qodiyatan amaliyatan muamaliyatan menyentuh rumus hukum ilmu ngeunaan proses rasa gitu. Jadi ayat ieu teh nerangkeun proses terjadina rasa di diri urang sadaya. Eta margina ayat ieu mendorong para ilmuwan untuk menemukan hal-hal yang ada tersembunyi di balik ayat itu tentang indera perasa. Lau anal Qur'ana ta'rada laha bi sarahatin, lamun seueur mah Qur'an ngaduikeun hal eta dina mangsa turun. Wajah bi suratin fil isas, nerangkeun sapertos urang ngobrol ayeuna. Zaman Nabi ngobrolkeun anu name gitu. Takulu upamina anjeun nyarita ngadugikeun ka zaman arita, manusia zaman arita. Ya Bani Adama, maksudna Al-Qur'an nerangkeun ieu anak Adam, mahalal isas indakum al-jildu, ari tempat rasa anjeun teh aya dina kulit. Mun teh mah Quran sanes nerangkeun ayat sapertos kieu tapi nerangkeun ilmu ngeunaan indera perasa. Yen ari indera perasa teh aya dina kulit, lama fahimus sayan, mereka tidak akan paham karena belum punya ilmu siap menaan hal eta. Nabi teu ngajelaskeun naon, Nabi teu nerangkeun ngalugikeun we. Yen upami diduruk gengek ganti deui ku kulit anu anyar, pikeun merasakan siksaan sakitu we sajalan terahna. Teu nerangkeun yen sumber rasa aya dina kulit, dina saraf saperti tadi, tidak menceritakan seperti itu lantaran Quran justru tidak akan dipahami upaya lungsur dina ayat anu rinci seperti itu. Lakinnahu tarokaha ditandija fil ukuli ala muhlin, tapi Allah nyimpen eta rahasia tentang proses indera perasa sareng kulit supaya ke manusia dugi kana waktosna. Dalam masa dengan pelan-pelan mereka bisa paham. Mereka lungsur sajalan terahna ya. Tapi dengan perjalanan waktu, perkembangan zaman dan kemodernan melahirkan teori-teori ngeunaan hal eta, ngeunaan kulit sareng sajabina. Kullama nadijat juluduhum badanahum juludan ghairuha liyadzukul azaba. Ayatna setiap kali kulit maranehanana gehek-gehek kami Gusti Allah maganti maranehanana ku sulit nu sejena pikeun maranehna bisa ngarasakeun siksa.
Fatakunu ila tatabdil lil juludi, maka jadilah digantina kulit alati ahraqati bijuludin jadi datin nukaduruk ku julit engal teh kai yadumal azaba pikeun ngalanggengkeun siksa. Kulit diganti ku kulit anyar setiap geng-genge ka manaon pikeun ngalanggengkeun siksa sabab kan nyeri aya dina saraf kulit. Nalika saraf kulitna geheng-geheng rasa sakitnya hilang, maka Allah ngagentos setiap kali geheng-geheng digantos ke kulit anu anyar, geheng deui kulit anyar deui saterasna. Kemudian wa yudhilul haqqu al ayata, Allah nutup ieu ayat innallaha kana azizan hakima. Tungtungna ayat innallaha kana azizan hakima. Wal aziz jadi aziz teh huwaladzi la yuglabu, anu tara bisa dielehkeun. Aziz teh teu bisa dielehkeun. Wala takdiru an tuhata min annahu yahzimuka abada. Nu moal bisa moal mampu dibatasi dikuasai sabab anjeunna bahkan anu bakal ngelehkeun salamina. Allah nu bakal ngelehkeun, tidak akan terkalahkan. Itulah aziz. Aziz teh naon? Moal bisa dielehkeun, oke moal mampu dikuasai. Sebab Allah mah justru ajeuna nu ngelehkeun oke menguasai apapun. Faqad yaqulu kafirun, boleh jadi dan kita cek bahasa bebasna aya kafir nu nyarita sateacan maos ieu ayat laqad taladzadna bil masyiyati marotan limuddatin khamsi daqaiq wa marotan limuddati sa'ataini. Kami kuring sadaya nampak menikmati maksiat, kemudian diganti dihukum dengan diduru anu bisa jadi ngan 5 menit atau Nabi paling lila 2 jam jadi duruk nih ngengek teh gitu. Wa ma yudiruni naon bakal jadi kan nyeri pikeun kuring an ya tariko jadi nalika kuring tutung gengek watan tahil masalah ta selesai cenah masalah diduruk gengek tengeusan sana. Naqulu lahu urang awalan la teu kitu. Innalladzi yu'adzibuka la yuglabu, anu nyiksa aja teh moal bisa dielehkeun, moal bisa didebat dielehkeun. Fasaufa yudimu alaikal adzabu, anjeunna Gusti Allah bakal ngalanggengkeun siksa. Bi an yubadila laka jilda, ku diganti-gantina kulit anjeun. Bijildina horo ku kulit anu sejen geheng-geheng ganti deui geheng-geheng ganti deui. Jadi pikiran amun geus geheng geus teh teu bisa, Allah teu bisa dielehkeun ku cara berpikir sapertos kitu. Nah, sabab sabada geheng-geheng Allah nyiptakeun kulit yang baru untuk melanggengkan siksa. Wa subhanahu sana Allah subhanahu wa ta'ala hakimun maha bijaksana. Fal mas'alatu laisat mas'alata jabarut yastamiluhu la huwa yastamilu jabarutahu bi adalatin. Allah subhanahu wa ta'ala mintonkeun gambaran eta sanes hartosna mintonkeun hukuman sabenerna mah, tapi mintonkeun keadilan. Siksa Allah teh lain Allah penghukum salerusna mah, tapi Allah negakeun keadilan. Bapak hari akhirat aya, neraka aya, lain aya kudu aya. Mun eueuh Bapak protes. Lamun neraka eueuh, akhirat eueuh orang protes. Di mana keadilan? Itu. Mata Allah mintakan siksaan ieu sana mintakan kawasan oke penyiksa tapi mintakan keadilan. Kita sendiri yang akan protes mun akhirat eueuh. Mun neraka teu aya, teu hukuman teu aya. Urang anu protes. Jadi naon kajantenan teh? Itulah bijaksana Allah.
Allah sanes ngahukum, mentonkan kekuasaan, kemampuan menghukum, sebetulnya enggak. Allah sedang menampakkan, menggambarkan keadilan. Wa bada anjaa bil adabi ieu mah panungtungan tina ayat ieu pikeun menyongsong ayat yang akan datang. Sabada ayeuna mintonkeun adab bil jazai ku balasan al munasiba yang seimbang, munasibi yang seimbang. Liman rafadul imana pikeun anu menolak keimanan. Dina ayat ieu Allah mintonkeun azab sebagai balasan yang pantas balasan yang pantas, yang adil pikeun anu iman. Lam yansa al muqabila Allah moal hilaf pikeun nerangkeun nu sabalikna. Maksudnya ayat sesudahnya akan nerangkan justru yang sebaliknya dari siksa. Lekai yakunul bayanu lil goyata ini pikeun jadi penjelasan karena dua tujuan, dua target. Goyatul multazim wa goyatul munharif. Ada orang yang konsisten dalam jalan lurus, aya orang anu nyimpang. Mun saban nerangkeun siksa, engke Allah bakal nerangkeun surga. Sabada Allah nerangkeun azab, engke Allah bakal nerangkeun nikmat. Insyaallah di ayat berikutnya nerangkeun nikmat. Dina ayat ayeuna nerangkeun azab, pikeun nyentonkeun keadilan sareng keseimbangan. Salahnya sapertos gitu. Sakitu nu kahaturkeun, mudah-mudahan kurang sadaya simpering sareng kawargi tiasa nampi pencerahan tina penjelasan nu didugikeun ku Syekh Asy'arawi. Sanaos tangtos periode proses pikeun mangamatina, mudah-mudahan urang sadaya tiasa nampi hikmah sareng pelajaran tina anu didugikeun ku Allah dina ayat ieu. Kalintang pisan jerona jembarna aja nerangkeun pada tadi digambarkeun di sabaraha episode salatana diawitan patarosan saha manusia teh saha anu dihukum teh. Kemudian aya kesadaran kemanusiaan, kemudian ada keterhubungan kaiji orang mengenal diri, kemudian menata hidup diri kita masing-masing, kemudian kita menyadari adanya keterhubungan dan kemudian kita menata hubungan antar manusia dina tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dimaksud dengan kecerdasan spiritual. Spiritual kan segala sesuatu. Ulah misalkan dunia tina akhirat, nah dunia ge bisa jadi akhirat. Gitu. Atau misalkan dunia tina akhirat, nah dunia ge bisa jadi akhirat. Tapi kada atos-atos, nah akhirat ge bisa sekadar jadi dunia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.